Neng Afifah sing solihat kamu Cep Ahmad, amin. Cep Ahmad sing soleh kamu Neng Afifah, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Satu acan dilajengkan, urang doakan lah pangantem kusadena lepar. Ya jelma seher tengah doakan yuk. Urang doakan yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Namun anu tengah doakan, mun mane kawin mal didoakan. Atawa nu abal judi mah ya urang mah geus kawin. Mal aya nganu ngadoakeun. Jadi kudu rajin ngadoakeun batur meh didoakeun ku batur kitu nya. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Tapa unar tos didoakeun, matak tong rugi ngorang ajengan mah. Tu jelema loba didoakeun makbul, yakin. Sabab lebih tu 40 mana kan tembus ka langit Allah. Pajujun penting oge ngajangdut ngadoa. Ngadoa ngadangdut make doana. Oke deh sekalian, bagaimana digoyang terus? Oke, sebelum kita lanjutkan goyangannya, mari kita doakan kedua mempelai semoga mereka menjadi pasangan yang abadi dunia dan akhirat. Amin. Lalu selanjutnya, inilah dia goyang dompet. Terekel kaluhur panggung balat dajal tea dadajeng bujal keuweuh nyanyi goyang domret goyang domret ah ah eta doa karek tepi ka dinya geus sagrag deui murudul ka handap poe tepi ka pangeranna ge. Es hiji tah jadi neng doakeun ku akang sing abadi sing soleh solihat duanana amin. Boga pamajikan soleh, boga pamajikan solihat, boga salaki soleh, cukup sakitu. Dan cukup neng, tuluikan program kedua kayaknya kumasa lu nabi, bangjak neng jeng cep lamun boga anu kedua, naon wa awla duhu abroron bangjak jama lamun ngabogaan anak incu buyut bau jangawareng udeg-udeg kakai siwur katun carmawur barapak galeng prengkula lenglep bulan neng hare-hare musarole 12 turunan kang anak incu buyut bau jangawareng udeg-udeg kakai siwur katun carmawur barapak galeng prengkula lenglep bulan neng hare-hare tamun disepi ke hare-hare jauh ya kawetan ya kakulon hare-hare weh. Tegasna bagja jama lamun ngabogaan putra anu sok rumah tangga puluhan tahun masing mesra oge teu boga anak mah kurang we bahagia teh leres teu kurang kumaha mesra nasinada nadi tapi teu boga anak mah leweh we geuning sinada 10 tahun sudah kita berumah tangga pijil pan laguna ge namun belum juga mendapatkan putra untung sinadina bageur. Jangan bersedih, jangan berduka. Mohon padanya dalam berdoa. Sebagai colang ini cadel. Bagja jama lamun ngabogaan putra anu sok. Paralai urang mariu kagungan putra soleh palai. Boga budak mending 10 soleh mending 100 soleh. Tuh udah tekompak ditanya anak mah. Jawab atuh sing lengkap ngameka tuliskeun malaikat urang mariuk boga mending beunghar mending miskin. Karena beunghar mah kompak teh. Ih ternyata beuki karena beunghar mah hayang kabeh. Padahal nu beunghar teh siga nu ngeunah padahal mah rudet. Dengekeun nu beunghar mah rukun Islam ge 5, nu miskin mah tinggal 3. Rukun Islam jang nu miskin tinggal 3 hiji syahadat, nomor 2 salat, 3 nu miskin mah teh kudu zakat dahakna ge narima zakat lumayan eueuh. 4 puasa bulan Ramadan 5 nu miskin mah boro-boro jang init ka haji jang init ka suka mandi oge menang nyem timang lili mending beunghar mending miskin lu beunghar mah mun boga sawah sawahna ditanyakeun di akhirat mun boga mobil mobilna disoal engke di akhirat nu miskin mah mah ditanya ditanya teh salat nawungkul makin loba harta makin loba pertanyaan makin seutik harta makin seutik pertanyaan mending beunghar mending miskin beunghar kener bener, mending beng bariso sholat gitu mending benghar bariso soleh gitu Pak Jujun mah uing soleh jadi sholat uing sholat jadi soleh apan dalang ayo wayang mah kumah dalang cek dalang sakur nira tandane panjang sinengi sabdaya uning sakur nira tandane panjang sinengi sabda uninga ya sabda ninga wala bakti deh ngasih ya deh nih ngasih mau ngasih aja ketoro tumpak tumpak tung tung sehingga datang ingkang kawinari sehingga datang ingkang kawursita soprap tanem pun antar jangapung ngawang ngawang penonton ngamuk maknya dalang ya antar jangapung gatot gaca merenung ngapung man dasar dalang kawasa
gak wayang geus diluhur. Gampang dikahanapkeun deui cekanap. Teta geuna jadi dalang teh. Nu beunghar sok saleh, anu beunghar saleh mah usul zakat, bijil zakat. Pan loba di Mariuk nu beunghar, seur. Aya di Mariuk nu beunghar tara zakat aya. Serius aya? Kira-kira ayeuna aya di dieu? Sina naek ka panggung urang cabok ku aing. Bener aya ngadengekeun kira-kira? Dengekeun ku gegebir sia, bebel. Pa jujur meni kasar-kasar teh. Ah, da uing mah teu bisa ngurutan Zainuddin. Atau nurutan Agim, tak bisa. Agim apa lemah lembut? Saudara-saudara. Tak bisa, uing man. Atau disigat Zainuddin MJ, tak bisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudara hadirin, rahimakumullah. Kalau kita ingin melihat apakah dandanan kita sudah rapi atau belum, maka kita butuh cermin. Betul? 5 menit, aing nyeri genggerong. Mata ah, ngeses suara si jujur. Dengekeun bapak-bapak nu beunghar nu kopet. Sugan rat sareng teh ceulihna yeuh. Ari zakat teh ngabersihan harta, jujun meuli apel di pasar tong makan di dahar. Apel di pasar mah loba nu nyepeng, loba kuman, kumaha heula. Lamun can di kumaha geus di dahar bisi nyeri beuteung. Harta nu can di zakatan teh teh harta kotor. Mun eta pare can di zakatan geus didahakan, maka eta harta pare boh naon wae harta nu di dahar can di zakatan eta teh sok jeung ngadaharan barang kotor. Insyaallah moal mangpaat dihakan lagi bakal jadi panyakit. Matak tehnya lu benghar kopet mah panyakit teh ka palang, stroke darah tinggi paru-paru jantung diabetes dan miskin mah teh anu kitu panyakit jelema miskin jelema fakir mah roromeheun sasah ngaleun naek seutik pupundakan elit seutik bisul bener teh pajojon cenah benghar mah ngeunah benghar teh ngeunahna naon sih jadi jaba benghar mah heureuy benghar dunya mah. Innamal hayatud dunya la'ibu walahu annad-darul akhirata layal hayawanu law kanu ya'lamun. Kahirupan dunya mah heureuy, manya nu beunghar teu meunang dahar daging domba. Kunaon Kang Haji teu meunang daging domba, darah tinggi, cenah beunghar ngalebok daging teu meunang. Elek kene ku tukang macul. Timiti hulu teri ka hulu domba dihakan tara gering. Manya nu beunghar hese sare. Meme boga mobil mah ker-ker HST meni kerek. Teu nah geus boga mobil, aya nu ngelotrak ka kana garasi meni ngoreja. Bangsat, kugu ucing pasea. Ari bener teh? Atuh panjeun nu beunghar mah ngeunah-ngeunah barang hakan, ari meunah tepi ka mana dangan semet dieu ngeunah mah. Dahar genyer tepi ka dieu, dahar sampe tepi ka dieu, dahar cau tepi ka dieu, dahar dodol tepi ka dieu, dahar jeruk ngan tepi ka dieu ngeunahna teh. Heh? Dahar advertiser tepi ka dieu, dahar tenderloin tepi ka dieu, dahar garden blue ngan tepi ka dieu. Geus ngaliwati koroma kahanap jadi tai kabeh. Mata ke lu beunghar bener mah mikir daripada 100.000 jadi tai kabeh mending bagi dua. 50.000 jang geusian beuteung, 50.000 ningali masjid can angeus ka masjidkeun ningali fakir miskin.